kangen makhluk. Sareng ka Allah unggul dibalikeun pirang-pirang urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Terjemah surah Al-Hajj ayat 70. Allah uninga kana perkara di antara hareupeun makhluk sareng kana perkara anu aya di tukang makhluk. Sareng ka Allah hungkul bisa balik pirang-pirang urusan. Para santri calon ulama amilin, imam al-muttaqin, sareng muttaqin, mudah-mudahan urang sadayana dipaparing ilmu anu ageng tur manfaat dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah ngadau dina Al-Quran surat Al-Hajj, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. Ya'lamu Allah uninga upami saur dina kitab ilmu tauhid mah dijelaskeun dina kitab Tijan Kifayatul Awam, Joharul Tauhid, Qaridatul Bahiyah, Ummul Barohid, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala ngagaduhan sifat ilmu. Wajib ngayakinkeun, nekadkeun, ngamarifatkeun, ngaidiankeun sareng ngobulkeun urang sadayana salaku jalmi anu iman ka Allah, salaku jalmi anu muslim sareng muslimat, bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu sah imana pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu. Teu sah imana pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah teu ngagaduhan sifat ilmu. Sahinggakeun bakal langgeng dina neraka pikeun jalmi anu teu nekadkeun, tapi bakal langgeng di surga pikeun jalmi anu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu. Akal goriji ngartieun Allah ngagaduhan sifat ilmu, akal goriji teu ngartieun upami Allah teu ngagaduhan sifat ilmu. Ya'lamu ma Allah uninga, nu sainggakeun uningana Allah absolut tanpa batas, beda jeung uningana urang. Bahkan Allah memperkuat dina ayat anu sanes surat Al-Baqarah ayat 255, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Diperkuat deui ku Allah Subhanahu wa ta'ala masih dina surat Al-Baqarah anu ngajantenkeun dalil naklina nyaeta anu kaluar tina Al-Qur'an jeung Al-Hadits. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha ala kulli syai'in alim. Qadir ma eta masuk sifatun surat Al-Baqarah ayat naon? Ayat Al-Qur'an ayat 230. Anu mana dina sifat ilmu
Aya nu disebatkeun ta'alluq. Aya nu disebatkeun ta'alluq ifadah. Aya nu disebatkeun ta'alluq ta'diyah. Aya nu disebatkeun ta'alluq taratu. Naon ta'alluq ibadah dan sifat ilmu nyaeta al inkisyaf. Hartosna segala sesuatu terbuka kauninga ku Allah. Aya dinu disebutkeun ta'alluq ta'diyana sifat ilmu atau nabi sasarana sifat ilmu nyaeta al asya segala perkara maujudan ma'duma kauninga ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada lagi taratu yaitu tanjiji qadim. Allah mengetahui dari qadim mula. Kuhalna sakitu mangka ulah aya keyakinan atanapi patekadan dina hati urang. Apalagi orang sebagai santri yang tiap hari menggali ilmu tauhid yang kita pelajari wujud kita maqam mukhalafatul sarah maka tidak boleh ada keyakinan dalam hati kita bahwa Allah itu sama sekali tidak tahu apa-apa. Karena yang tidak tahu sama sekali apa-apanya yaitu adalah siapa? Ya kita adalah makhluk. Itu tidak boleh ada keyakinan seperti itu karena itu tidak baik ya hadirin. Ataupun yang kedua, tidak boleh mempunyai keyakinan bahwa Allah itu mengetahuinya kurang jelas. Jadi remeng-remeng. Aduh, alfiah teh poho mimiti tengah jeung tungtung. Ya poho kabeh berarti. Itu tidak boleh ada keyakinan begitu pada Allah. Itu adanya di siapa? Di makhluk mengetahui yang kurang jelas. Itu teh naonnya? Manu, tai kotok, manu, tai kotok, cokot, eta pot, tai kotok. Ataupun pengetahuan Allah diawali dengan tidak tahu dan diakhiri juga dengan tidak tahu. Itu tidak boleh ada keyakinan dalam hati kita. Kita kan seperti itu ya. Awalnya sebelum kita pesantren tidak tahu apa itu wujud, apa itu qidam, apa itu rukun, apa itu syarat, apa itu sah, atau apa itu sabab, atau apa itu mani. Itu kan awalnya kita tidak tahu.
Tapi sesudah pesantren, akhirnya kita jadi apa? Jadi tahu, semakin sering bertemu, perkenalan, akhirnya kita itu berjumpa, akhirnya kita jatuh cinta pada kitab. Itulah kita. Jadi ada awalnya, berarti awal kita ketemu itu tanggal berapa, hari apa, jam berapa. Dulu kita lupa itu sekitar sudah berapa tahun ya sudah lupa ya. Pasti ada lupanya dan ada akhirnya, itu pengetahuan kita ya begitulah gitu. Ataupun ada kemungkinan pengetahuan kita itu tidak sesuai. Contoh ketika kita ditanya sok tahu teh, kamu tahu gak di mana Ka'bah? Oh aku tahu banget sih. Di mana? Di Jakarta. Itu tidak sesuai karena Ka'bah itu bukan di Jakarta. Jakarta itu Monas. Kalau Ka'bah itu adanya di mana? Di Mekah. Kadang kita seperti itu. Itu berarti sifat-sifat makhluk. Sementara di Allah tidak ada kata seperti itu. Harus kita hilangkan sifatan-sifatan yang ada di makhluk. Kita lanjutkan setelah pesan-pesan itu. Ada dulu. Ada yang udah beres ya ajarnya? Ada ya? Kita lanjutkan. Tadi sampai mana ya? Episode sebelumnya. Sampai kita tidak boleh mempunyai keyakinan sifatan yang ada di makhluk, hilangkan seluruhnya, karena Allah itu tidak sama dengan makhluk. Karena dalam Al-Quran apa? Laisa kamitslihi syai'un. Ya Allah, ya'lamu ma baina. Allah mengetahui aydihim wa ma khalfahum. Allah mengetahui kepada seluruh yang ada di depan dan yang ada di belakang, yang dohir maupun yang batin. Allah mengetahui. Sehingga Allah mengetahui apa yang ada di isi hati kalian.
Itu Allah tahu. Maka bagi orang yang sudah merasa bahwa Allah itu mengetahui kepada seluruh yang dia lakukan, yang dia iktikadkan dan yang dia ucapkan, maka orang tersebut tidak akan wantun melaksanakan maksiat, tidak akan berani untuk melaksanakan doraka kepada siapa? Kepada Allah. Karena dia itu merasa bahwa Allah itu mengetahui apa yang dia lakukan. Jadi tidak perlu penilaian dari Allah. Biarpun orang lain tidak tahu. Yang penting Allah itu tahu. Itu akan menjadi seorang yang ikhlas. Kita kan sedekah di masjid, ada keropak suka ditutupin gitu, masukin tutupin. Karena kita tidak mau orang lain tahu. Duka beda letik sedekah jadi ditutupan. Atau kita pura-pura tidak tahu ketika ada keropak lewat, ya kita nundukkan aja. Ya, api-api nundukan sudah lewat, ya cekat lagi. Atau sedekah itu kan senyum juga sedekah, ada keropak ya senyum. Itu kan sedekah. Kadang kita itu melakukan sesuatu ingin dilihat, ingin didengar, dan ingin diperhatikan. Jadi suara-suara juga kadang kita dilayu-layu padahal mah pales, tapi di sau-sau gitulah, digesak-gesak beresek-beresek itu. Kadang gaya-gaya kita ingin dilihat oleh orang lain, tapi tidak ingin dilihat oleh Allah. Itulah kelemahan kita. Kita masih musyrik gitu. Lalu bagaimana? Ya begitu aja itu proses sih. Nanti juga kalian berubah suatu saat. Jadi Ultraman, Ultramena, jadi Ultraman. Itu proses tapi kalian harus punya keinginan ingin berubah dengan yang lebih baik. Kadang Allah memberikan kekurangan kepada kita itu karena Allah itu sayang sama kita. Karena kalau Allah memberikan kita kelebihan nanti kita ujung. Ya gitu ya. Jadi bersyukur sesuatu apa yang Allah berikan itu nikmat seluruhnya bagi kita kalau kitanya iman. Tidak ada masalah, bahkan nikmat. Karena apa? Ya'lamu ma baina aydihim. Allah lebih tahu. Kalian jangan sok tahu. Dan jangan mendahului pengetahuan Allah. Nabi Musa pun dicacat oleh Allah ketika dia itu berkata, Ana a'lamun nas. Saya orang yang paling pintar di antara manusia. Allah tegur Nabi Musa, ternyata di atas langit, ada siapa? Nabi Khidir yang lebih cerdas dan pintar. Sehingga Nabi Musa tidak sampai ilmu kepada Nabi Khidir, tidak ketaikan ilmunya Nabi Khidir. Karena ilmu Nabi Khidir itu kan hakikat. Membunuh anak kecil, memohonkan perahu, merumpuhkan bangunan yang akan runtuh gitu. Tapi Nabi Musa tidak sampai. Karena kesombongan itu, keujuban itu bisa Allah uji gitu bagi orang yang iman. Tapi kalau orang yang kafir ya Allah siksa. Maka kalau kita diberikan kekurangan, bersyukur, itu tanda Allah akan menjaga kita dari segala maksiat. Paham ya? Karena ya'lamu ma baina aydihim. Nusaigakeun lamun urang dipasihan merasa anta udallaha ka'anna katarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak, maka urang bakal kakeunaan ku iman ilmul yaqin makomna makom muraqabah. Bakal kitu kenana teh jadi nikmat. Sabab lamun urang geus merasakan bahwa Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan, karena Allah tidak mengabulkan apa yang kita inginkan, itu akan lebih nikmat. Kadang kita itu tidak menerimakan takdir yang Allah berikan kepada kita. Itu ilmu Allah.
Luar biasa. Maka manusia tidak ada yang lebih dan juga manusia mungkin tidak ada yang kurang. Karena setiap manusia ada kekurangan dan kelebihan. Ketika kita paham tentang ilmu tauhid, belum tentu paham ilmu fikih. Paham ilmu fikih belum tentu hafal ilmu tasawuf. Mengerti ilmu tasawuf belum tentu mengerti ilmu ma'ani bayan bade bilago. Mengerti bade bayan bilago mantik belum tentu mengerti ilmu nahwu dan sorah. Jadi wa ma utitu minal ilmi illa qalila, seutik ewang ilmu mah. Tak tongsong bom dibaratkeun lautan tuluy hiji manuk ain celop pamatukna kana naon? Laut ilmu Allah teh nu dibikeun ka makhluk teh kudu baseuna anu aya dina pamatukna naon? Lah eta manuk. Bari dibagi-bagi eta teh. Ya alhamdulillah dibagi-bagi oge seueur jalmi anu paham Quran, paham hadis, Quran jeung tafsirna, hadis jeung asbabuna, kitab kuning dipahami, Alfiyah, Yohan Maknun, Manteng, Farida, yang mau jawab Goyatul Usul, judulnya Sabina Tijah Sapahe. Aya bahkan nunyeun naon? Kapal, nunyeun mobil, nunyeun motor, nunyeun HP, walaupun dikasihnya oleh Allah kepada orang-orang yang kafir. Karena HP itu kan ada HP BlackBerry, ada HP Samsung. Itu bukan orang Muslim mungkin yang buatnya, bukan orang Arab. Karena kan kalau orang Arab bukan BlackBerry, yang Aswad ngaran teh ngaran HP teh. Atau Samsudin. Tapi gak apa-apa, mereka biar buatnya, kita yang memakainya. Kalau kita punya uang bisa beli kan. Jadi otak Indonesia itu emang mahal sih, jarang dipakai, masih plastikan. Mereka Allah buat capek, ya orang kafir Allah bikin capek buat kapal, kita yang menikmati, yang menungganginya. Buat mobil, kita yang menikmatinya. Buat HP teh kan harewas patebi, buat motor, kita yang menikmatinya. Tapi kitanya harus punya apa? Punya uang. Jadi nikmat bagi orang Muslim karena Allah buat dunia ini bukan buat orang kafir, tapi buat orang yang iman. Annal ardo yarisuhal ibadiyas solih. Bumi ini Allah wariskan bagi orang yang soleh. Asal kitanya soleh, ya yang soleh tuh ngarangan soleh we, solehah. Insya Allah soleh solehah katai nah. Kayak ditanya ke batur, tai saya, tai soleh tuh, saya disebut soleh. Ya yang soleh lebih katai namanya soleh we namanya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Jadi Allah sudah mengetahui sesuatu yang terjadi dan yang akan terjadi buat kita. Jadi tekeng seueur komentar hirup mah. Apalagi tidak menerimakan takdir Allah. Ku Allah urang teu posan hayang jadi jalmi, tapi ku Allah dijadikan jelema urang teh. Tarimakeun ieu nikmat. Cenah urang diberi hidup pesek. Mungkin Allah menanamkan seseorang sukanya wanita itu kepada hidup yang pesek. Cenah urang diberi lumpuh teu bisa lempang, ternyata ada seorang wanita ingin mengurus suami menuju surga Allah. Ya akhirnya nikah kepada laki-laki yang lumpuh. Kadang begitu. Jadi kita tidak boleh mengeluh. Karena dalam Al-Quran tidak ada satu ayat pun untuk mengeluh. Tapi harus mengallah. Jangan sekali-kali kita mengeluh. Komo urang kan buuk geus mah alus hideung dibeureman. Leuheung lamun kulitna bodas. Ieu kan kulitna hideung dibeureman diejoan kan kurang pantes. Nya jika kaduruk duka kapoe duka teu kaurus. Wawas Masya Allah dikawat parti bangunan ya.
Terus muga Allah teh nepatkeun urang wae seindah luar biasa. Ngado di kapal. Wer. Nya abangun. Dina naon? Dina huntu. Masya Allah. Tarimakeun. Kulit ayeuna urang hidungkan sok ditaprokan ku sagala rupi geuning ayeuna. Omeng lancar. Ya, halis ayeuna di kerokanna halis di kerok. Supaya pantes supaya kuliti gitu. Tekenging. Kadang urang sok teu narimakeun tah kana takdir Allah dibikeun ka urang. Padahal Allah lebih tahu. Urang mah kari narimakeun. Ieu teh kamaslahatankeun urang. Gitu. Hayang jangkung. Ayeuna dibedog ku babaturan. Sisi seorang sirana seberang sukuna. Teu kudu geus narimakeun. Kadang awewe resep anu mungil-mungil teu terlalu jangkung. Ayeuna nu jangkung hayang pendek. Nah atuh ngadedat-dedat sorangan teu kudu. Tarimakeun dengan kejangkungannya dan kependekannya. Karena itu adalah nikmat yang Allah berikan. Ayeuna urang selfie di foto hayang pantes, geser ka dieu, geser ka dieu. Ah, geus dateng gaya nyambeng teh geus muter. Kurang bodas, dibodasan. Make efek dina HP-na teh. Ya, ayeuna foto mah halus pas ketemuan astagfirullah. Kan eta nipu. Jadi sok loba nipu mah awewe biasana mah. Ya, dina foto parodas pas panggih, masyaallah tabarakallah. Auzubillahi minasyaitonir mata tutuplah aurat dan kemaluan kalian. Neng siap nutup aurat, siap buka aurat, jangan salah. Salakin mana cak bukan, salakin lagi. Jangan salakin mahal, lain salakin batu. Karena Allah lebih tahu. Jadi ayeuna urang geus ditakdirkeun ku Allah jadi santri di pasantren, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah lebih tahu karena Allah telah memilih kalian. Kalian harus menjadi penerus para ulama. Kalian harus menjadi penerus para kiai, para ustaz. Penerus perjuangan Rasul. Allah lebih tahu. Nikmatilah apa yang Allah berikan kepada kita. Jangan beko dari takdir yang Allah sudah berikan kepada kita. Karena nantinya kita akan capek. Biasanya orang capek itu orang yang tidak menerima. Itu akan capek hati nantinya. Lamun teu narima. Tapi lamun anu mensyukuri apa yang ada, itu akan naon? Akan nikmat. Jadi tong loba keluh kesah. Kadang orang lain mendengarkan keluh kesah kita itu karena bosan, atanapi ngekeak, atanapi urang leuwih pusna daripada masalah maneh. Urang teh ngabejakeun naon kasusah kabingung. Urang leuwih bingung jeung leuwih susah. Jadi lain kalas aya solusi. Lebih baik naon? Bersyukur tarimakeun sabab ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah lebih tahu. Maka kuahana sakitu Allah leuwih uninga kana sagala perkara anu dilakukeun ku urang, anu ditekadkeun ku urang, anu diucapkeun ku urang, anu geus, anu can kauninga ku Allah. Allah mikeun ka urang, mere ka urang dengan kemaslahatan, untuk kemaslahatan pikeun urang, maka buatlah selalu membuat untuk kemaslahatan umat. Karena Allah juga menakdirkan kita supaya kita itu menjadi orang yang maslahat. Maka buatlah perintah Allah, lakukanlah perintah Allah semaslahat-maslahatnya, sekemampuan lakukanlah yang lebih baik daripada yang baik. Dalam arti kita
Allah ketika Allah telah menakdirkan kita sekarang mencari ilmu, maka tuntutlah ilmu seluas-luasnya. Karena cek Rasulullah kumaha utlubul ilma walau bisin. Teangan ilmu walaupun ilmu teh aya di negara Cina. Maksudna nama sok sanajan jauh hese neanganna tetap urang neangan ilmu. Karena mencari ilmu bukan sampai bisa, tetapi mencari ilmu sampai tutup usia. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ulah kena-kena urang geus pinter geus bisa eureun neangan ilmu. Bukan. Tapi sampai kita tutup usia, sampai mati, kita harus tetap mencari ilmu. Maka cek Rasul, utlubul ilma walau bisin. Itu asbab nuzulna hadis. Ketika ayat salah sahabat Rasul Sa'id bin Abi Waqqas nyarioskeun ka Rasul, wahai Rasul, bahwa di negeri Cina aya jalmi anu geus bisa nyieun kertas. Maka tidinya Rasul ngadawuhkeun, utlubul ilma walau bisin. Teangan ilmu jik teangan ilmu kertas. Teangan kurang ilmu kertas. Kumaha cara membuat kertas? Akhirnya Rasul ngutus Sa'id bin Abi Waqqas nya transit di Beijing. Kebenaran aya panglima besar Islam orang Cina anu asup Islam nyaeta namina Cheng Hu. Cheng Hu didinya ngabogaan murid anu namina muridna Ridwan Faisal Hum. Ridwan Faisal Hum jago bela diri, jago kungfu, jago silat, bahkan ahli medis pengobatan tabib. Ngan sejarah eta dipaling ke orang Cina jadi Wong Peng Hu anu diperankeun ku si Jet Li. Lamun teu dipaling ke orang barat mah atanapi ke orang Cina mah, mangka moal pemainna si Jet Li moal. Paling di pemainna ngaranna teh asli teh Muhammad Abdurrahman Abdurrahim. Sabab lain ti orang Cina. Maka gali kurang ilmu. Ieu nandakeun bahwa ayat ieu kahiji kudu diyakinkeun kurang bahwa Allah kuninga kana segala perkara anu dilakukeun kurang, nu ditekadkeun jeung nu diucapkeun kurang, nu hareup nutukan duluan nu jaro kauninga ku Allah. Isi hati urang, pikiran urang kauninga ku Allah, urang hayang naon kauninga ku Allah. Hayang urusan dunia, hayang urusan akhirat kauninga ku Allah. Engke lamun jalmi geus boga rasa kauninga ku Allah, nyicingan dina ilmu yaqin. Kena makomna makom muraqabah akhirna moal waktu ngalakukeun maksiat sabab aya nu merhatikeun anu kuninga nyata Gusti Allah. Jadi lamun urang merasa kauninga ku batur katingali kadeukeut kapuping maka bakal nikmat. Manjang urang ka calon mertua, assalamualaikum, waalaikumsalam. Disupahan cai maaf gangguan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah heula, taun heula. Bahkan kadang hadoroh jeung bahasa Yasin heula kitu. Naon sababna? Merasa mertua merhatikeun ka saha? Ka urang. Padahal mertua kadang teu merhatikeun acan ningali koran gitu kan. Dalam arti urang ku makhluk kadang hayang diperhatikeun, tapi ku Allah urang teu caper. Caperna urang berusaha kumaha kasabada ilmu tauhid urang diaji maka amalkeun supaya lebih tenang. Jadi solusi tenang itu sebenarnya ngaji ayeuna teh. Jadi sesuatu Allah kalau segala perkara ku Allah geus kauninga naon kurang make kudu diriweukeun gitu. Jalani we hidup menikmati gitu. Teu kudu naon? Riweuh. Da Allah lagu mendingan ieu ka hoyong urang. Kali dipositifkeun ka hoyong urang naon? Maka ku Allah bakal dibere anu naon? Positif deui gitu. Jadi innallaha bidonil abdi. Sangkaan urang baik, ku Allah bakal dibere anu lebih baik. Kumaha aya dina sangkaan hambana?
Jadi segala sesuatu anu keuna ka urang sebatna teh hasanun, sae nikmat we nikmat. Akhirna ku Allah ge diberi kanikmatan anu sesungguhna. Maka wa ilallahi turja'ul umur. Kulantaran Allah geus uninga kana sagala perkara. Baik geus diheula nu acan, nu dilakukeun, nu ditekadkeun jeung nu diucapkeun ku urang, maka jalan solusi anu paling tepat supaya urang bisa tawakal ka Allah, maka pastakeun sagala urusan ka Allah. Tapi ya teh secara hakikat, secara hati tetap dohir mah nyareat. Kumaha nu dibaksa dohir nyareat? Dohir urang nyareat biasa, cita-cita urang hayang tercapai, urang hayang paham hiji pelajaran, nya rajin ngajina, rajin ngapalkeunana, rajin mutolaahna, rajin mudakarahna. Ketika urang ayeuna geus ngalakukeun syariat dohir, maka wa ilallahi turja'ul umur. Mangga Gusti abdi masrahkeun ka Gusti, abdi geus ngalaksanakeun parentah Gusti, abdi geus ngalaksanakeun nyareat sakumaha diparentahkeun ku Gusti, ayeuna mah ku abdi dipasrahkeun ka Gusti. Maka aman gitu, lamun urang geus bisa kitu. Ngan urang mah kadang masuk naon? Osok masih kene can bisa pas kena sesuatu anu teu akujung hati urang can bisa narima. Akhirna iman urang tuh leung-leung lamun teu nepikeun murtad. Ieu nu paling bahaya mah nepikeun naon? Murtad, urang teu sadar. Maka cing loba pasrah, cing loba tawakal. Ulah sampai kakeun urang poho ka Allah. Anu mana Allah lumasihan segala perkara ka urang. Urang tanpa disadari loba jalma sieun keneh ku makhluk daripada ku Allah. Sieun keneh ayeuna kunu makhlukna daripada ku khaliqna anu ngadamelna. Nu akhirna eta jalma teh sesat. Teu barokah. Naudzubillah nepi ka musyrik. Gara-gara poho anu mere rezekina gitu. Tah ulah nepikeun urang poho ka anu ngahirupkeun, nu ngamaotkeun, nu ngarizkian ka urang. Maka lamun urang ngadoa tapi Allah ngaijabah be tong seueur protes, sabab Allah leuwih tahu, Allah leuwih uninga, Allah leuwih terang kana naon anu pimaslahateun pikeun urang. Ulah sampai kakeun urang ngarasakeun dina hate teh boga rasa nyaman teh lain ku Allahna gitu. Tapi ku makhlukna. Tatagenan teh lain ka Allahna, tapi ka makhlukna. Sabab urang boga merasakan bahwa aya deui anu leuwih terang daripada Allah. Karena keinginan harapan urang. Padahal Allah leuwih naon? Leuwih terang. Jalma dibere geuring nikmat kadang mah. Sabab boga rasa Allah leuwih uninga, leuwih maslahat keur abdi geuring. Jalma dibere fakir miskin nikmat. Sabab leuwih maslahat Allah mikeun ka abdi fakir miskin. Jalma dibere beunang, komo leuwih nikmat cek dohir keibakan utawa. Sabab Allah leuwih terang naon anu maslahat pikeun abdi. Jadi lamun urang dinikmati segala perkara anu dipasikeun ku Allah, sabab urang boga keyakinan bahwa Allah leuwih tahu, leuwih terang kana pimaslahateun pikeun urang, maka urang bakal meunang keuna iman, ilmu, yakin, engkena keuna maqam muraqabah, bisa jadi wali tah. Namun kitu. Sabab tingkatan wali teh kan aya wali gaos, aya wali kutub, aya wali abdal, aya wali-wali dahaya, aya wali murid. Bisa jadi tah. Walaupun urang sakedeung ngarasakeun bahwa Allah teh uninga sakedeung, teu
dosa menit-menit acan pangkat wali walaupun cek bari bahasana geusna poho deui berarti dicabut di kawaliana mata para wali oge lain hartosna tara dosa da sami jalmi ngan ketika maksiat langsung tobat langsung eling ka Allah tuluy taat ka Allah teureun-teureun kajaba wali gaos eta mah yakin tuluy-tuluyan manfaat nya tuluy-tuluyan ibadah nanti nya teureun-teureun aya di wali kutub eta mah ahli dalam bidang ilmu hukum ku jalan naon thariqah ngaji mata thariqah urang mah geus ngaji kan aya thariqah Naqsabandiyah aya thariqah naon deui Sadiliyah aya naon deui Baiyah Rifaiyah aya Tijaniyah aya thariqah Mahmudiyah nu urang mah thariqah Satoriyah ngaji urang thariqah urang mah ngaji dalam arti sebelum urang masuk thariqah kudu boga ilmu lah ku jalan naon boga ilmu ku ngaji tak eueuh deui pangalusna thariqah sarua ajengan iwati thariqah ngaos supaya naon supaya urang boga ilmu ari geus boga ilmu supaya naon supaya urang nyaho ari geus nyaho kumaha kayak supaya ngamalkeun ari geus ngamalkeun kumaha supaya jadi buah jadi amal ibadah da ilmu masih keneh dunia lamun can jadi amal nu jadi amal mah ketika geus jadi naon geus jadi akhirat mah ketika urang diamalkeun masih keneh boga ilmu mah can jadi akhirat kali urusan dunia lamun diamalkeun kakara jadi urusan naon akhirat. Paham teu? Ieu rada jero ieu soalna ayatna ya'lamu ma baina aydihim. Allah uninga. Oke diakhiri wa ilallahi turja'ul umur. Wah, ieu mah geus nya urang teh lemah di hadapan Allah, teu aya kanaonan urang teh. Kabeh ge ku Allah. Kabeh ge pasrah urang ku Allah. Nya. Mata teu pantes jelema patang-patang petengkreng gitu. Gagayaan lalagaan dibere we ku Allah teh naon panyakit ambeien dina bohong anggar ku bisa nemukeun kagagahan cicing di WC we tuluy lemah jalma nya tak teu pantes jelema sombong lamun dibaca ieu ayat hiji Allah uninga kaduana kabeh ka Allah kembalina ku Allah dicabut leungit kabeh gampang pikeun Allah mah nyabut jeung gampang pikeun Allah merek ka hiji jalma. Tak aya istilah jalma ahli ibadah ribuan tahun tapi ternyata jadi ahli neraka. Aya istilah jalma teu pernah ibadah tapi ku Allah dibere kamaripatan keyakinan jadi ahli surga. Tak hirup di alam dunia mah minimal ulah sombong, ujub, takabur, riya, sum'ah. Ulah da kabeh oge nu Gusti Allah. Urang bisa kieu, bisa ngaji, bisa dieum, bisa ngecem, bisa ngaregap teh ku saha? Ku Allah. Da urang oge nu saha? Anu Allah. Mata lamun urang boga rasa bahwa urang teh bisa kieu teh ku peda diri urang getol, ku peda aya ieu itu ti makhluk, maka naudzubillah syahadat kita pada hari itu. Bisi urang dicabut keimanan ku Allah anu geus dibikeun dina waktu ayeuna. Tak jaga keyakinan urang, jaga keimanan urang, ulah sampaikakeun urang poe ngaji, poe ngapalkeun, tetapi teu aya buahna pikeun ayeuna ngadeukeutkeun diri ka Allah. Da loba jalma santri geus luhur ngajina bismillah masantrena, tapi lain karaka rajin ibadahna teh. Justru karena kakak mending kene keur ibtida'na, keur anyarana rajin berjamaah teh. Rajin ngaji teh anu segala deui mah karena naon? Kedul bisi Allah nyabut tah. Kanikmatan ibadah anu aya di diri urang gara-gara urang merasa sombong takabur adigung teh merasa loba ilmu padahal teu loba amal. Eleh amal mah kudu anyar kadang. Paham teu? Tak ngeureuyeuh di ayeuna urang sadayana diajar sewang-sewangan dina ngalakukeun taat ka Allah, tinggal ngalakukeun ibadah ka Allah. Ngeureuyeuh sabab Allah uningan. Jeung tong leutik hate tuluy urang ngadoa, ulah eureun-eureun minta ka Allah.
Allah uninga karena perkara naon anu dipikaharep urang jeung anu dimaslahateun pikeun urang. Asal urang yakin ka Allah bakal dipikeun naon wae perkara anu diharepkeun urang. Lamun urang geus boga keyakinan bahwa Allah uninga, nu akhirna urang bakal jauh tina maksiat sabab urang sieun Allah uninga kana naon yang keur urang. Sallallahu